Usah diunur. Beak ning diunur batur. Mana mereka borong ke sampel teh. Iya baunya teh. Oh, teh. Kah? Lain teh. Kita aya nu ngaborongkeun sampel kamari teh ka abdi teh. Nu mana sampeuna? Oh, namanya sok ngeborongkeun sampe kitu maneh. Aya nama jadi tukang ngeborong. Lain ngaborong meseran. Oh, heeh, mana tuh sok melian sampenya? Nya? Bener gitu teh. Make nu bener atuh pan nyaan bade dipeser kamari si Umi geuningan. Anu Abi bade tuh kebon belah ditu. Oh, mana coba ieu tuh. Tuh, belah ditu. Oh, di dieu. Eta Coba nu mana? hainya atuh naik saeutik. Kirang terang nu mana? Sok teh naik kadinya saeutik. Mana eta? Ieu. Tah iya, mana atuh? Iya. Tah iya. Ah, ieu mah 10 tangkal geuning teh. Ah, nah arek moal ongko neangan nanyakeun, arek dijual kan Lain kitu. ai panya teh abdi teh, panya abdi teh seueur gitu. Hadakeun bae atuh da sarua sampe da beutina mah gede meureunna. Ada kagok atuh sakieu mah teh. Arek moal ieu teh. Kiraku Sabaraha gitu? 500.000 gak dijual tuh di kadinya mah da 500.000. Hiji, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 tangkal. make 8 tangkal. Ieu mah beutina beda deui Kang, gede. Asal lieur abdi mah. Gede jeung ieu mah diremuy ngeunah amis. Oh, 500.000 mun 75.000 mah sadayana. Mungkin 75.000 aing. Atuh 500.000 mah teh kebon sa aya 2 patok mah. Arek moal itu tuh loba ngomong. Ah, duka tuh ari sakieu mah. Kira aku make moal enang geus ka dieu nya mapai-mapai sejauh-jauh. Mun arek-arek atuh mun moal ulah ka dieu tong Cek si Umi mah kamari ge da cenah di Ical Mirah ge da. Mung cek saham ke di Ical Mirah. Wah, atuh lah. Manya di 500.000 10 tangkal atuh sing mikir teh. Abang mikir pan itu menang melak dalam mun Moal ngadadak. laku teh kalau kumaha ge moal. Aku udah beda deui ieu mah ngeunah sampeun ge tingali tangkal lagi galedek kieu. Arek moal kalah ieu nih. Ari sia kalah mantog erek jadi moal teu balik pisan. Ongko neneangan sampe tapi sia mah kitu. Dan rada goblok eta mah banar teh. Aduh, teh atuh meni 500.000 sakitu mah da alim. Tanggal sampai 10 siki 500.000 asak lieur. Cek si Umi ge 100.000 kamari ge. Panyana teh sa patok 2 patok abdi mah dibayar 1 juta ge teh hari kitu kitu mah. Hari kieu mah naon. Sampul sakitu. Geus neangan kanu batur abdi mah.